Domba goreng, gak usah dayana, orang kalau sorkan. Mangga, Bu Aja. Keluarga besar, keluarga besar. Nah, naik, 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 naik. Keluarga besar, hey, Bu Aja, kebaik Bu Aja, panganten, bagi diaturanan. Kadiyo, cina kadiyo, kadiyo. Duit mah ayah. Duit mah ayah, duit mah. Keluarga besar, saya Bu Aja. Ah, ayo. Keluarga besar, nah, keluarga besar. Bisa jadi pita, mama beda sayang. Ulah turut campur.
Bapak Besan, ayah Bapak Besan. Keluarga Besan, bangga di aturana. Sikat, miaran, hey. Domba teh dua, domba pikan dua nana. Hasil, hasil. Kisna rambahan, Pak Asep, Pak Asep, Pak Asep. Ayo teteh. Apalah salah jaluna mamah beda. Jalu nama domba. Siap. Ren. Ke request deh mamahnya. Ya. Cicing heula salah gue deh ya tuh. Eh banget naik nang kemah. Ya cicing heula. Hayang eut heula. Eut heula. Ala kanjut. Ya kanjut Ren. Naon? Naon? Bosku tuh panggil. Ayo. Bos nang? Bosku. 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 Mana bosku? Bosku. Naik. Hoyong lagu naon? Bosku, ayo. Lagunan bosku. Jalu nama Bapak Asep asli. Asli, iya Cihambulu. Nah, Cihambulu ling. Cik, ayo Bapak Besan mana Bapak Besan? Aya. Mana mana mana? Bapak Ibu Besan mangga di haturanan. Iya, di topi. Oh, nya Bapak di haturanan mangga. Hayu. Ini gaduh pamunut Bapak. Hayu. Tadi ya. Ulah isin-isin dah bima teng isin. Kurang hiburan. Ampuranya, udah gitu sih Renen mah. Tapi kanyut mah datu jorang. Kanyut kundang, kanyut dinatarang, kanyut tau nih Ren. Nah punduk. Punduk, gitu nya. Jadi mau jorang. Cik, koyong lagu naon di payun? Hah? Hah? Bebende? Oh, boleh. Tapi ada panganten tos rine acan? Bresmat, enon sih ngarana teh, teteh. Bres merah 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 dedek merah dedek. Naon teh ngaranna teh nu kitu teh? Tata eta lah. Naon? Aing teh bisa nyu. Bre. Bres merah merah. Hayang bebende eta panganten aja ka dieu nya pamirineh nya pangantenna supaya dokumentasi. Yo bebende ganggu panganten. Bapak Besan di aturanan ulangkin di bumi kieu anyakal teu naik kana panggung ayo cek mamahna teh aduh mamah mamah cicing wae cenah nyumput wae heuh cenah balik deui ka itu na mung era jadi ribut ayo ka dieu pak Bapak Besan mangga di aturanan sareng Ibu Besan di aturanan ya